Ridho ngadukung Pak Prabowo na Ridho teh. Kan urang mah jelema lain cenah. Nu bener. Anu bener. Ya teh Ridho ngantara dia ka dieu. Jadi nyuguhan nu dahar. Gerak ka dieu Abah keur. Kumaha cek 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 bakar kerak. Ieu teh balik siapa? Bah. Abah sing bener, Bah. Ya, rata ieu teh jalan teh. Kunaon ieu jalan rata Abah kikieuan? Oh, sukuna leutik sabeulah. Hampura. Sugan teh ngece ka aing. Kade. Di dieu mah sarajan teu make anggaran daerah ge jalanna rata. Leucil, mantake Abah ulah ngahina jadi kikieuan. Oh, ti dituna. Bapak teh lurah berarti. Oh, ti raja galuna, bapak teh lurah. Abah lurah kan? Lurah, luhur sabeulah. Ah, rek naon datang ka dieu? Kurani. Heeh, jeung saha? Kumbu Kuswara. Heeh, ka dieu. Ka dieu. Ka naon ka dieu? Mikro. Mobil kumaha mikro. Oh elah. Ka dieu. Geus tepi amprok. Jeung saha? Oh, jeung bapak di. Iya urang mah jelengka DPR RI. Heeh, Bapak Jepri. Iya calon DPR RI oge. Urang Subang. Bapak Ridwan Dani. Iya nomor 1, iya nomor 2. Kuring mah teu boga nomor di mah. Nah, terus kumaha sok rek ngomong naon? Mudah-mudahan. Heeh. Sukses. Sukses sing wararas. Oh, sing wararas. Sing sarehat. Kadeh, Bah. Lamun Raja Galuh mah alus. Anu goreng mah Raja Singa. Jeng Raja Wisuna. Alhamdulillah. Apa buka Bapak Jikan? Budak si teh. Lain Abah, lain Ganda, Abah teh duda. Ya. Ya geus, nuhun. Ya, ditampi ye, insyaallah manfaat yang isukan rombongan di Cirebon. Isukan teh ka dieu 10.000 jelema. Suka, dia manfaat ya. Mudah-mudahan ye anu ditarima sing jadi sumsum jadi balung, jadi turang, jadi urat, jadi kamuliaan hirup, jadi karahayuan Nusantara maju adil bijaksana dipimpin ku Bapak Prabowo Subianto. Dua kali nyobos Pak Prabowo terus. Ai nyolok si Mas berapa kali? Oh saya. Mudah-mudahan nista maja utama. Kahiji latihan jadi presiden. Kedua latihan jadi presiden. Katilu jadi presiden. Oke. Oke. Nah, mudah-mudahan ieu kanyang warga mungkin mimpin Indonesia Pak Prabowo nyaah ka tukang tani. Supaya tukang tani teu hese neangan pupuk. Teu hese neangan cai. Teu hese neangan bini. Teu murah ngajual hasil. Mudah-mudahan diasuransikeun. Diperhatikeun. Dipika cinta. Dipika nyaah. Betul? Oke, Pak. Baiklah. Kita padung-dung lagunya Kembang Bolen. Oke. Oke, Abah. Hatur nuhun. Habis ini Abah bisa makan soto. Saya ada rombongan lagi di sana, rombongan dari Majalengka juga. Karena kalau lama-lama dengan Abah, penyakit aing keluar. Biar aing ningali banget Abah. Oh, oke. Kembang Bolen. Buah kamu, buah kamu, buah kamu. Buah kamu. Oh,
Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.